Tra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matu dongeng enteng pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca badhe neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Beurit Bodas. Ye dongeng karangan Wa Tatang ayeuna teu nincak bagian ka 34. Marinya inon hari teh cenah nginum racun Endrin gitu, nginum racun Beurit. Endrin racun. Atu salajengna para wargi aya sebagian kalimat nu kumangge wadah di wangsulan deunya supados karaosna ieu raos di Bandunganana. Dongeng nu judulna nyaeta Beurit Bodas. Ieu yeuh nu namina tamiang meulit kabitis teh para wargi sadaya. Tadina hayang beunghar, hayang loba harta banda. Tapi jalan nu ditempuhna teh para wargi sadaya jalan anu memang henteu halal, jalan anu haram we kitu. Janten upami dilenyepan dina ieu dongeng para mitra, upami dina ieu dongeng lebetna kana munjung neangan harta banda anu teu halal, jaman ayeuna ge seueur neangan harta banda anu teu halal, sanes munjung wae. Anu nipu margarina, malsu, korupsi, jeung sajabana para wargi sadaya. Ieu ge kasebat kana masalah nu aya patula patalina sareng ieu dongeng para wargi sadaya. Mung ieu mah aya kolot-kolot urang baheula mah para wargi langkung pinter, langkung bijaksana dina mere condo teh mapanekeun kana hiji masalah. Model inon, anjeunna hayang neangan harta banda, hayang untung tina enteng kitu, munyung cenah para mitra sadaya. Namun pami dilarapkeun jaman ayeuna seueur. Aya nu hayang untung tina enteng nipu cenah candona kitu para wargi sadaya. Malesu kite. Atuh para mitra, atuh salajengna cenah ngagasap harta banda batur kite. Korupsi wah macam-macam para wargi. Ieu teh banda nu kieu teh matak nyarikat kana diri. Kana diri urang moal senang hirupna oge. Moal tenangah-nangah ningcek paribasana lantaran sieun wae. Kulantaran urang pagawean nipu jeung malsu sieuna para wargi ku batur teh komo ringkang-ringkang anu berwajib. Aya nu make pakaian seragam cenah rek newak aing cenah kitu. Aya sema cenah para wargi sadaya. Bapak jaksa padahal bade nyemah maksudna mah rek silaturahmi ngan mulih ti kantor karesan ngawangan dinas. Beureuwas apan disangka rek newak kitu. Kumargi dirina para wargi sadaya neangan harta banda anu hayang untung tina enteng ku jalan neangan harta banda anu henteu halal. Namun upami harta banda anu halal mah aya saha-saha ge tenang ge para mitra teu sieun deuhareungan. Numawi para wargi ieu dina dongeng teh mung saukur kanggo bahan lenyepaneun. Janten cenah teu meunang teh munyung cenah kitu cek dongeng ge. Munyung di dieu para mitra sadaya ieu mah kana babasaanana. Janten upami ku urang dilenyepan mah harta banda nu teu halal mah geuning kitu cenah akibatna kitu. Macam-macam para wargi sadaya. Rupa-rupa akibatna ka diri urang.
numawi mangga urang sami-sami ti ayeuna mah urang ngadahar harta banda teh tina hasil jerih payah urang tina ladang anu halal kite. Upami urang ngadahar harta banda tina ladang anu halal, insyaallah para wargi saleh tenang ka urang na. Jadi daging jeung jadi daging. Aduh. Nah, atuh para wargi. Jadi daging jeung para wargi sadaya. Hayo mangga mangga mangga. Mangga bahan lenyepaneun mugi-mugi urang salamina dipaparin kakiatan, dipaparin jalan nu dipilih dokumantena, pikeun neangan rejeki anu halal. Amin ya robbal alamin. Mangga. Mang Udi nitah neangan bak buktina barang nu diinum atawa didahar ku inon. Teu hararese harita di kamar dikotek taku sarerea. Kitu deui dina sosompang nu sok dipake sare ku inon. Tapi weleh eueuh bukti naon-naon. Geus kitu leos kardi jeung tilu urang lalaki ari nit kalebak. Anu maksudna marek ningali di saung. Barang tepi ka saung breh ku sarerea katingali aya kaleng gepeng. Cengku kardi dicokot sarta diambeun anak siak teh bau enteng. La ilaha illallah. Moal nginum kieu mah kitu Mang Udi. Nginum Endrin geura ambeun Mang Udi. Mana bapa teh nginum Endrin Mang Udi? Cek kardi nyantongkeun kaleng kana irung Mang Udi. Ada diambeun nya we meni siak bau Endrin. Oh we Endrin siak kardi. Pasti mitu hasil yang nginum nu kieu euy. Eta tadi kepanggih ku Mang Udi keur kumaha tuh? Nah si bapa keur aya di jero saung atawa di luar? Kardi nanyakeun ka Mang Udi. Yeh, puguh dewek teh tasti lebak, angkanan marek nurunkeun lodong. Nyagok teh tepung jeung barudak nu keur ngarurek, barang dewek ngalieuk ka palebah kebon mitu hasil aing. Katingali mitu hasil aing keur aprek-aprekan di sisi kolomeran. Disangka ku dewek mah dibacok orang eta manehna labu. Jeung teu nyaho mitu hasil aing aya di dinya atuh. Ngan bieu ceuk pamajikan ilaing cenah geus sapeuting ngadon hees di saung. Temal Mang Udi. Geus kitu mah baralik deui ka imah bari Kardi mawa kaleng tuluy ditemongkeun ka Nyi Sarti jeung ka pamajikanana. Samalah kudu sejen ditaringali kalawan diarabula. Si Horeng Endrin teh tindinan kene inon, basa bareto sok ngendrinan geuning. Kana jero baju kalawan dihalangan ku samping sarung tutas ngaririkan kaleng jut tatangana turun tuluy baralik sewang-sewangan nu aya lintang ti Odo jeung si Jenieun tas milu ngajajabkeun inon ka rumah sakit nya harita Kardi babadamian jeung pamajikanana katut Nyi Sarti nyaeta ngabadamikeun perkara nyiapkeun duit nu gedena 50.000 kulantaran geus eueuh deui jualeun nya kapaksa Nyi Sarti minang saraya kabarayana kalawan ngagadekeun sapat kana keur mayar 10 poyen jeung sasadian engke mayar obat jeung sejena. Kabeneran ikhtiar Nyi Sarti hasil. Pagetokeun deui harita kene, ku Kardi dibayarkeun ka rumah sakit. Bari mikeun kaleng urut Endrin ka dokter. Memang bener-bener nurutkeun pamariksaan dokter mah inon teh nginum Endrin. Nu tentu pangga inon luas nginum kitu teh ngarasa aral. 2020 golongan malabatan cagur anggur meyakin raja kaya hari katamah-tamah ayuna ngadun minum Endrin tiri tu nama hayang konok umu tapi bukti burung panjang mirang seburung datang nu era makula wargana jadi gegeyan majar kekinon bunuh diri akibat tak menang dua minggu inon diopnam peramikla sadaya atuh puguh we waraga jalain lumayan hampir bayar kena 150.000 acan dipungkas ongkos sejen acan ongkos kula warga nu besuk jeung bawa-bawaan nya diitung-itung mah aya kana 250.000 teu matak aneh ke kula warga inon beuki namahan kasusah raja kaya karisma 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 kitu geus sadaya geus anu bari teu nama we minimal dipake ka kumaha pengen tubuh emak lu ayo teu mah teu murid menta eusi teu beunang diengke-engke geus aya kajadian kitu mah inon lain jadi sadar lain jadi bageur malah jadi beuki barangasan sautak saeutik hayang amek-amekan dahar ngamuk sagala di baredo sagala itu amun sigayeun mong kumaha ka warga na geus sorang geus keluar ka ngaritakeun yen inon munyung ngan henteu we si Jenil diarah-arah dikakalakeun ku inon padahal jeung si Jenil beunang disebutkeun sobat mendok ti leuleutik ti sitirikna sapopoh saimu
tapi ku ayeuna inon izin alabatan ti kamar. Pok-pokan age di mana si Jenil aya kalangkang kolongkong kaburuanana. Sokomo wani unggah ka imah geus moal ditanya deui rek dikarek babatokna. Atuh suaban atawa ancaman inon aya anu nepikeun ka pamajikanana. Uguh we pamajikan si Jenil ngarasa hariwang. Sok sieut nya salakina diarah-arah. Dina hiji poe jam genep isuk-isuk sabada si Jenil sasarap jeung pamajikanana di dapur. Cengkana bedog baragi ngalasun. Reketek tali sarangkana ditalikeun kana cangkeng. Rap didudukui sama geus puleuh. Tayalian maksud si Jenil rek barang ala ka kebon. Bari pamajikan mah canyahungeun maksud jadi salaki rek barang ala. Disangka mah rek ngomean pager di pipir rebah ka tubuh kuroma. Rek ngomean pagar mah tong ku sorangan atuh Kang Inon, Kang ieu Kang Jenil. Kajeuna ngahiras we tu ka si Taslim atawa ka anakna Mang Udi, kapan Akang teh rek manrekeun kenteng nu balocor lain? Ke bisi kabur hujan sakitu di kamar balocor teh jaba wuwungna ge nu di dapur mah beulah geuning. Ceuk Nyi Anah nyebut ngaran salah kita Paramitra. Harita teh ngaranna teh nya teh ka si Jenil teh Maman. Da memang nya ngaran sabenerna mah si Jenil teh Maman. Dan disebok si Jenil teh ku babaturan rumah dina punuk ayin na Jenil segede kacang kadele. Ayin rek ngomean pager itu rek nuar cau dilebak ayah dua turuy. Saya nu maling mangkening cau geus karolot naker. Kamari ieu ge wah waluh diingkeun-ingkeun ayin ngebadog geuni. Mangkening baluh badag naker bari sakalian rek nempo pare di singhama ku hama deui. Emah si Jenil kakara bebeja rek barang ala kakebon. Akeun bae tong bari kelos-los ka kebon sagala barina oge. Nyi Anah nyarekan nyarek sabab hariwangeun inggih salakina tepung jeung ieu. Dah. Nah, make nyarek sagala barina ge. Ih, nyarek ka kebon naon atuh da ieu mah? Geus jempling cara gujurun mangian juri grawing. Geuna aya keneh ge lah juri grawing asa piraku we make ngajirim ti beurang. Ongko sieuneun ku panon poe jurig mah. Ongko urang mah ka kebon ge teh ku halaja ieu jurigan atawa rek ngalacau urang mah. Lebar bisa inu maling semodel baru teh. Maling jauh gede eta mah teh. Naon tu maneh make nyarekan geus nyarek ka kebon sagala? Tema jendia neuteup kana beungeut pamajikanana. Ya Kang Maman, lebar mana kana cau jeung kana jiwa? Nyi Anah nanya bari males neuteup. Kana beungeut si Jendia salaki. Ih, nya manusana teu lebar kana jiwa sorangan. Naon maksudna maneh si sinarieun make nanya kitu sagala? Si Jendia can ngartieun kana maksud nu jadi pamajikan. Ya Kang Maman, lamun hade dicaritakeun mah anjeun teh keur aya nu ngakalakeun. Samalah ti kamari kukuring rek dicaritakeun teh ka anjeun. Ngan kapopohokeun kakara inget bieu. Mah, pang dengge nu ngakalakeun saha kitu? Si Jendia rada kerung semu kaget. Mah ku saha deui lain ku sobat mah nyaeta Kang Inon. Si Inon. Eta dumeh naon cenah urang ngakalakeun kumanehna? Nyata kieu ari anjeun can ngarti mah kamari basa kuring balik tas kemantuan ngaseuk di kebon anu bisupi. Di jalan kok tepung jeung si Kardi minan tukang Inon manehna teh miipat-ipatan pisan nyarek Kang Maman ulah rek lahaloh deukeut ka imahna Kang Inon sabab Kang Inon ngakalakeun. Pokna teh lamun si Jenil aya kalangkang kolongkong kajeun di bajeg ku aing cenah cokorna kitu. Tak kitu ceuk si Kardi nyarita ka kuring kamari. Eta naon kasalahanana atuh? Urang mah rek di bajeg suku sagala ku si Inon. Dari pasalna mah pedah mah anjeun teh cacarita meureun ka pamajikanana. Ka anak pamajikanana Kang Inon baheula init. Nah hiji ka hiji tempat pangjarahan teh jeung Akang apan kalawan ku Akang dibejakeun Kang Inon munjung. Teh eta nu jadi dasarna Kang Inon ngakalakeun teh. Lamun kitu teh mah pokona mah ngarasa teu ngeunah disangka munjung meureun ceuk pamajikanana nu katelaan. Ngaso heula para mitra sadaya, ngaso heula ngaso. Thank you.
1000 aja. Pamajikan si Jengil Harita ngejelaskin tina masalah-masalah jeng naon sababnya cenah Kardi nyaritakin yena inon mitohana Kardi. Bangsa dan demi cenah ieu maneh na ngarasa teu meunah rek ngakalakeun ka urang rek teh teuing oge mah satunya mamun urusan siku moal ngejat satunya ulam hayang ngiho dising hareupan ku urang matuman na dikira dewek kitu nyaho anu nyaho we lakon si Inon kitu loba atuh tinu loba pakaya jadi ruksak batur anu salamur manehna ge geus barau geus sangkaan ka dinya kabeh oge ing kecewis ka si Inon teh. Cek si jendil si ganu emosi di bejaan ku pamajikanana yang Inon ngakalakeun. Kenuai tong hariwang-hariwang deng anah lah. Tenang we lamun kitu dewek ngarah-ngarina pabadogra rampok kana bandal kakara rek mahala air mahala ge. Sanajan dinanyana ge si Inon rek mahala ka dewek moal burung ising hareupan. Risa kira manehna moal ngarasa kaduhung mah teu era ku batur. Sakalian ku dewek di war-war kalemur batur. Dasar manusia tegableg rasa rumasa. Bahwa lama waktu manehna sadarajat katiga belganana jeung dewek kuat ka idak liher di dieu disirikna unggal poe mentahan wudu deung jeung opieun anakna nu maot kamari ieu baheula panah kungsi ragrag tina tangka jamu nepi ka leungeuna potong sabeulah ku dewek kapan ditambahkeun ka wana raja ka ahli ngurut nepi ka cageur deui terus diheula anu rek ngagadagor huluna urang pentas tina pasal manehna nyempogan galengan batur dewek keneh nu mereskeunana heuh mereskeun ngabadamikeun. Pika itu sadar kalawan silih hampura harita kene. Aina rajin rek mulang tarima ku dasar rek mahala ka dewek. Sebenarnya manusia pigeloan sih tau manusia doraka ti indung tete. Cek si jendil. Bener-bener jadi emosi kalawan tilo baca carita di jerut turun. Bari ngalawe tolombong jeng arit nu maksud dasa kalian rek naricu. Atunya anah pamajikan anah tu ngomong deui. Bari hate mah tu oleh hariwang sok ingis salakina parang paamprok jeng Inon. Sabab Inon bener-bener iji dinana ka si jendil. Tapi berkah poe harita mah si jendil dikersakeun tetepung jeung Inon. Samalah si jendil balik tas ngalacau jeung ngariteh make ngajanteng heula. Sisi kebon Inon si ganung ngahaja. Sina katingaliun atawa sina kapangihun. Tapi ditungguan oge aya kana setengah jam na waleh. Teu katingali irung-irungna acan. Duka Inon keur eueuh, duka lamun keur numpi di imahna. Isukna bada lohor parang si jendil keur ngomean pager dibantuan ku Taslim sobatna. Bari ngawarangkong nyaritakeun perkara Inon ngakalakeun ka manehna. Sedeng anu keur diomongkeun mah ku si jendil tayalian ti Inon. Harita keur ngadaweung ditepas imahna. Bari budi merengut haseum siga keur aya kakeueuh. Nyisarti pamajikanana keur barang gawe mocelan jagong garing pepelakeun. Gero harita Inon ngagegero nyisarti pamajikanana. Menikawas anu ngageroan jelema jauh bari cocorwokan. Sardi! Sardi! Pokna tarik matak ngahariwangkeun. Iya. Temanya Sardi bari kuku lutus. Rekna naon deui bae jelema teh hayang ngagegerewekan wae cenanya. Koroyong ni Sardi ka jero pokna nya ka Inon salakina. Bari ngeloa tina lawang. Harita teh para mitra. Aya naon Kang Inon? Ari sia keur naon atuh ngajadog we di dapur Sardi? Cek Inon menikasar jeng budina hasil baketut hasil har kapanti tadi geus katingali ku Kang Inon kuring teh keur mocelan jagong pelakeun tema nyi Sarti netip seukeut bari ngajanteng keneh di lawang lah meungeus montong urus kitu patut sagala dikana dipelakeun geus da moal jadi moal lah nguruskeun hakaneun anggur ka dinya nguruskeun kitu patut mah jagong saese dipelakeun sadiakeun wae kejo ieu aing geus lapar rek dipara kitu ku sia aing teh. Cek Inon basa-basa beki kasar garial
beki matak nyentuh kana hate. Nya nyadiakeun kejo teh moal hade nyadiakeun gigih, kapan itu keur diseupankeun keneh. Kiatu sing aya kasabaran geus asa kada moal burung disodorkeun barina oge. Heeh, da sia mah kana bareng gawe. Kaya goyona keur kawas keuyeup we keuyeup apu. Eueuh pisan karancingasan eta meureun dumeh aing ayeuna hirup kieu. Oh dileukeunna. Sia mah memang tiba lagi lamun salaki kadeuleukeur boga rejeki somea. Dagdag degdeg nyadiakeun lebokeun. Ari salaki kieu mah sigana sangeuk neuleuneul acan. Teu beda we ti awewe. Bila ka daging sia mah pageretan, cek Inon. Ngabasakeun nu matak tingineh kana hate. Puguh sanajan nyisarti pamajikanana. Nyabar-nyabar maneh ari ngadenge caritaan kitu mah timbul nafsu. Kunaon ari Kang Inon eling henteu? Make nyebutkeun kawas awewe pangeretan sagala. Na iraha kuring geus ngeret rejeki anjeun? Iraha song iraha? Gagabah teuing ngomong teh. Abong kena bibir teu diwengku letah teu tulangan jang jepelendung. Hayang ngeunah diri sorangan paduli batur. Na teu ditarimakeun yeuh kana kanya anu jadi pamajikan. Rek dileuleungit jasa ti pamajikan. Yeuh tingali yeuh. Tah awak nu jadi pamajikan teu siritna jadi ku tulang jeung kulit teh. Ya gara-gara anjeun loba ngarutkeun kana hate. Cik Nyisarti bari nepakan dada sorangan. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso heula ngaso ngaso. Mitra sadaya, harita Inon barang ngadenge pamajikanana ngomong kitu. Oh, jadi sia teh ngarasa kerugian ngurus aing teh nya. Hayang dibales jasa sia teh, ha? Tamun sarupa kitu mah sia ngurus diri aing teh makruh munafik deuleuh. Inon ngorejat nangtung beungeut meni kunu koromod semu geuneuk teh. Teu beda ti beusi atah beuleuh. Lain pasek munafik atawa makruh ngan sabalikna dirinya. Nu teu narima teu ngarumasakeun dibelaan kunu jadi pamajikan. Akhirna jadi ruksak sararea gara-gara cucungik beurit bodas nu dipuhit ku anjeun. Tema Nyisarti. Tematak aneh lamun seug Inon nguniang amarah.
Saya gampang nyisarti pamajikanna ditampili. Tapi harita nyisarti kabilang tahan manehna teu ngajeriteu naon cacakan ditampiling satakerna buat ka ngajelebet. Gilak nyisarti malik ningali Inon salakina rek mino deui rengan cekung kulu angeuna dijejeg. Dayak dag gubrag Inon ngagubrag nyangkorah di juru. Gilak nyisarti malik maksud rek ngejat. Kaburu Inon ngarengorejat sarta nongtak leungeun nyisarti. Gilak jebet jebet beungeut nyisarti ditampilingan. Cer tina bibir kaluar getih. Jebet dipino deui keuna kana irung. Cereleng getih kaluar tina liang irung. Keur kitu jebrot bobokong nyisarti ditajong. Solontod kedebut labuh kata kana taneuh. Jeleng Inon luncat kalawan ngahanca deui nyisarti. Ukna diulang beledag-beledag sirane didagor-dagorkeun kana tangkal jambu. Habak-habak tongong nyisarti di peupeuhan. Atuh geus kitu mah nyisarti jejeritan gurutak nyiromlah jeung salakina tarurun ti imah terus maruru sabab ngadenge indungna jejeritan. Harita nyiromlah gegerewekan. Bapak, bapak sing eling bapak, sing eling bapak. Cek nyiromlah anakna bari ngabebedol leungeun Inon. Kilak Inon ngalieuk jebet nyiromlah ditampili. Atuh nyiromlah ngajerit beri nungkupan pipi. Ningali kayan jadi pamajikan kitu Kardi kasebut salakina nyiromlah timul nafsu. Sirilik Kardi nyirilik maksud rek mang maleskeun. Ngan orok kaya Inon rancingeus manehna kentak luncat ka sisi. Bareng jeung kitu Inon ngajejeg cangkeng. Jari jeug Kardi ngajari jeug. Syak jebet. Kardi tampili. Kardi jadi leuwih nafsu para wargi. Manehna geus teu mikirkeun kami toha. Temikirkeun kana kanyeri beungeut asa bengep ngan gabrug Inon dirontok terminantu jeung mitoha ngadon galungan kurentel ka ditu kurentel ka dieu papokeut tebeda ti puyuh diadu nepi ka pager diburuan ngaporobot terbah kadupa kunu keur galungan taneuh kuat ka ngabejedug lidih kulipak Kardi ngagulipak malik ditindihan ku Inon jebron jebron beungeut Kardi dicahcer irungna boborot ku getih. Beuheung Kardi dicekek meniti papereket. Tapi harita Kardi satekah polah gado Inon diseret. Saeutik-saeutik Inon ngadangheak atuh leungeun anu keur dipake nyekek beuheung. Kardi teh rada ngenoran. Geus kitu mah Kardi malas meupeuh cukang irung Inon. Jebron, lengak Inon ngalengak malah terus ngacungkel ka tukang. Korejat Kardi ngorejat. Sirilik nyiromlah pamajikan nyirilik ngengenyang leungeun bari rawah ribi. Kang, ngeus Kang. Akang geus montong sarwana, meungeus Kang, meungeus. Nyiromlah gegerewekan bari ngenyang leungeun. Tapi Kardi anggur ngepeskeun leungeun parang harita Inon geus ngorejat jeleng manehna luncat. Bari peureup ngahiuk bangbaraan rek ngabanting sira. Ngan hadena Kardi cukup rancingeus gentak dongkol. Geblos peureup Inon nyamos. Kilak cekung Kardi malas ngajejeg cangkeh. Cari jeung Inon ngajari jeung keur kitu. Disusul tepus punuk Inon dibanting ti tukang. Seak jebron solontod bru Inon rubuh gabrung ku Kardi dirontok sarta dicecer nepi ka beungeut Inon harita jadi boborot ku getih geus puguheun ari Kardi mah dergalungan deui samodel tadi nyiromlah jeung indungna jejeritan samalah nyiromlah make jeung tulung-tulungan sagala kabeneran masyarakat di eta tempat di lembur teh para mitra sadaya geus baralik barang gawe ti kebon jeung ti sawah. Atuh ku ngadengena sora jejeritan ting beretak maruru samalah Mang Udige nu hari tarek nyadap menite sirikna luncat ditepas kaluar tuluy ngabretak muru kasampak Inon jeung Kardi minantuna keur galungan. Nyaan ari jalma nu kaancikan ku hawa nafsu setan mah sakitu waruga teu sehat teu nangat teu tanah oge tanaga Inon rosa naker nepi ka Kardi kasebut budak mora ngarasa ripuh ngayonan Inon beungeut Kardi geus teu puguh rupa boborot ku getih. Bibir jamomom jawa geuneuk sirah bancunur didagor-dagorkeun ku Inon kana batu harita Kardi ampir-ampiran geus teu bisa walakaya. Mang Udi harita sosoak kanu araya sabab saurang eueuh nu mangmisahkeun harita teh para mitra lantaran lamun diantep geus pasti salah saurang aya nu korban. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso heula ngaso ngaso.
Para mitra sadaya, harita Mang Udi tuluy nyarita. Kunaon ari sia anggur ngajar dog wae teh lain heuk bisa satuh. Cek Mang Udi geus kitu mah kakara tilu urang lalaki jelung jeleng laluncatan harita teh para wargi sadaya kahari. Samalah anak Mang Udi katelah lomri ge pipilueun rek misahkeun nu galungan. Saglengeun inon keur nyah cer keneh beungeut kardi dicarkelan ku duaan. Sedeng lomri anakna Mang Udi ngahompet beuheung inon ti tukang. Nyaan inon siga nu kasandingan ku setana teh. Jelema tiluan ngadonting kedebut rarubuh ku jalan inon, menyentok leungeun ka handap. Sedeng lomri di badugulu angena puguhe lomri popoyong kodan bari nyengir. Taksiran karasa angena seueul. Kilak inon mali kalawan teu tatapa sini. Nuduaan dipapag beungeut na kupeureup. Cedak, cedak, bru duana rarubuh. Korejat duana ting korejat disangka ku batur mangorejat rek ngalawan. Buktina anggur ting balecir. Kitu di lomri gentak ngejat. Geus kitu mah tong boroning barudak ngora. Nu pangalaman malarat ku pangapunten. Nu atah pangalaman malarat ku pangabisa. Cacakan Mang Udi oge. Kasebut nuloba pangalaman. Bari saeutik gedena nyangking pangarti kana babulin bela diri. Ningali kaayaan inon kitu mah para mitra siga nu edan. Radah marhemir rek nyinghareupanana. Kitu di nu sejena saurang ge. Teueuh nu wani ngadareukeutan. Napsuna inon bener-bener ngagidir. Ambekanana ngahega panon rondo trinat semu giras jeung beureum teu beda ti mata muning edan harita kardinu keur ngajoprak teh gancang aya nu manggul kusap urang budak ngora dibawa ngejat sabab sieun tuluy dipahala ku inung nyiromlah ge pamajikan nuturkeun bari rawah riwi durug-dug ni sarti pamajikan inon digusur ku Mang Udi dibawa ka imah sabab hariwang sok sieun ni sarti ge dipahala atuh kari inon we sorangan keur jalang-jeleng diburuan. Amekan ngahega kesa ngoprot, masihan sakujur awak. Gek inon diuk dina golodog telila kalacat ungah ka imah. Ngadon ngaruksa kana paparabotan. Piring jeung gelas dina lomari ancur kabe. Sirilik ka dapur, jebron, jebron seeng nagen. Nu dina hawu bari aya sanguan ditajong. Atuh sangu dina haseupan paburaset. Jagong garing ngegarantung dina luhureun hawu di jambretan teu sirikna tuluy diluluh. Geus kitu inon katepas deui ngajega dina lawang bari nulak cangkeng. Gek inon diuk dina babalean taksiran ngarasa lungse beak tanaga. Cage nyaritakeun kaayaan inon, malikan ka Nyi Sarti pamajikanan dibawa ku Mang Udi ka imahna. Keur ditanya ku Mang Inon, ku Mang Udi, bari disinghareupan ku sababara urang tatanggana Mang Udi. Heueuh kumaha pipikiran si Inon cenah alabatan nu teu hideung wae nya ngadon amuk-amukan kitu. Pada jeung dewek asa kurang kumaha ka bela anu jadi pamajikan. Asa kurang kumaha ka anya anu jadi minantu. Manehna nyandangan pa ieu panyakit, sakitu geus lila bari ditamakeun ka ditu ka dieu. Ku anak pamajikan katut minantu. Kamari ieu waktu manehna dibawa ka rumah sakit tina alatan ngelebok Endrin, minantuna keneh nu nguruskeun ka ditu ka dieu. Akhirna mah nu asih dipulang sengit teu beda nu nulungan anjing ka dempet si Inon mah. Eta kunaon mimitina tu Sarti? Cek Mang Udi para wargi sadaya bari ngareret ka Nyi Sarti nuker inghak-inghakan keni. Waktosna seep dugi ka dieu heula para mitra sadaya carios nyambung nu judulna nyaeta Beurit Bodas. Mang Jaya sapara kancang haturkeun rebun hun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanya kabilujengan. Ulah kirang-kirang yang hapun tenia seueur kalepatanana, sapunya re pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae, mangga permios.